Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahil fattahil jawad al-muayyani ala tafaqquhi fid din man ikhtarahu minal ibad. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa maulana Muhammadan abduhu wa rasuluh sahibul maqamil mahmud sallallahu alaihi wasallam daimaini mutalazimaini ya'ti qailuhuma daral khulud. Amma ba'd. Qala Allah ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu shallu 'alaihi wa sallimu taslima. Al-ayah. Wa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam man 'azzama maulidi kuntu lahu syafi'an yaumal qiyamah. Wa qala aidan man shalla alayya salatan sallallahu alaihi ashran kama qalahul hadis rahu Daud wa Nasa'i fi musnadihi wa fi musnadihima. Alhamdulillah urang sadayana tiasa kempel di acara hiji majelis nyaeta al-ihtifal bi maulidihil karim, perayaan maulid Nabi sallallahu alaihi wasallam. Satacana nuku pribados dipika hormat para alim ulama, para umaro, turuka para panitia anu alhamdulillah tos ngayakeun acara maulid Nabi di Pondok Pesantren Akbar Mubarakah. Akhussu bidzikr abi wa syaikhi wa murabbi ruhi Kiai Haji Ahmad Baqir bin Nurya, wa nakhussu bidzikr syaikhi wa murabbi ruhina Kiai Haji Iyud Wahyudin, wa khussu bidzikr jaddi wa syaikhina wa murabbi ruhina Kiai Haji Jumhur. Sinareng sadaya para alim ulama anu aya di penggeran abdi punten Nabi Mayun, sinareng para umaro anu kersa dongkap ka majelis ieu, kahatur ka para panitia anu tiasa berkorban, senantiasa berkorban kangge ngayakeun maulid Nabi entah tina segala waktu, tanaga, ekonomi sareng sanesna. Alhamdulillahirabbil alamin. Tina perayaan maulid Nabi ayeuna orang kembali bernostalgia. Nostalgia itu melihat masa lalu. Jadi kembali ke masa lalu, melihat perjuangan Nabi dari lahir sampai maut, bahkan sampai ayeuna tiasa karasa ku urang bahwa perjuangan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kangge nyiarkeun agama Islam sampai karaos kurang sadayana akhirna urang tiasa dilampahkeun kedua sampeanana, urang tiasa aya di majelis anu insyaallah ku Allah diberkahi, ku Allah dipasihan ka jalmi anu aya di majelis ieu dipasihan syafaatul uzma ti Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Satacana kumargi abdi pribados siga nu tadi dicarioskeun kapireng nu dicarioskeun ku Pun Rama keneh murang kalih anu masih masantren nama ngaosna mah paling 2-3 tahun, nu sanesna nya bobo ngopi sareng sajabana. Abi nuhunkeun di hampura upami ayana abdi di dieu kirang ngararaos kana manahna para hadirin sadaya. Sinareng kadua abi nuhunkeun di hampura upami tina bahasa kadang kieu Pak
aya abdi teh sate acana masantren sakamer 4 tahun abi basantren sakamerna sareng urang Jawa sadaya. Janten abi kaca candak Jawa, rada murtad dina bahasa Sunda. Jadi sabulan nembe apal opo, nembe apal piye, nembe apal pimen kabare. 2 bulan rada tiasa adaptasi, 1 tahun lancar. Ya akhirnya bahasa Sundana rada hilap. Nya kieu lah ayana abdi dina bahasa Sunda teh yang ngarareco teu jarelas gitu. Kirang tiasa bahasa sopan dina bahasa Sunda sebab 4 tahun teh sareng barudak Jawa. Akhirnya abi pindah ke kamar Kuningan, alhamdulillah Kuningan barudak santri Kuningan gaduh dana. Janten alumni pasantren Lirboyo sadayana kempel ngaluarkeun dana kangge ngabangun hiji kamar khusus kangge barudak Kuningan. Kuningan di ditu aya 140 urang puterana wae. Ai putri nama nembe 60. Total jumlah sadayana santri Lirboyo sampai ayeuna 45.000. Sampai aya zonasi, ayeuna cabang pondok pesantren Lirboyo tos aya 12. Di Majalengka aya hiji, kin insyaallah bade ngadamel di Ciamis hiji. Insyaallah mugia tiasa ngadamel di Kuningan. Amin ya rabbal alamin. Nah, janten gitu upami aya bahasa anu lepat atanapi kirang raos di dangu abi nuhunkeun dihampura. Kieu. Tina pembahasan Maulid ayeuna abi saleresna mah kirang kana persiapan, kirang kana public speaking atanapi penyampaian. Cuman tina sababali kitab anu ku abdi diaos seueur pembahasan Maulid Nabi, seueur pembahasan amal Maulid Nabi. Rata-rata para ulama nyantumkeun dina hiji bab nyaeta bab walimah. Bab walimah didinya aya hiji faedah khusus pembahasan Maulid Nabi. Para ulama sepakat amalul Maulid Nabi rata-rata sepakat eta hukumna bid'ah. Oke, itu bid'ah, tapi hasanah. Bid'ah anu hasanah. Dilanjut dina Imam Suyuti nyarios wa hal yutsabu fa'iluha amla. Apakah yang melaksanakan amalul maulid atanapi ihtifal perayaan Maulid Nabi ya diganjar dipasihan pahala ku Allah atanapi henteu? Jelas para ulama sepakat yutsabu fa'iluha. Diganjar dipasihan pahala ku Gusti Allah. Jadi dongkapna Bapa ka dieu sadaya insyaallah ku Allah Subhanahu wa taala dipasihan pahala anu berlipat. Alasanna kunaon? Imam Suyuti nyarios lima fihi min ta'zimi qadrin Nabi sallallahu alaihi wasallam wa idharil farhi wal istibsyari bi maulidihi syarif. Taya keterangan dina I'anah juz 3. Imam Suyuti nyarios jalmi anu dongkap ka maulid Nabi sallallahu alaihi wasallam bakal diganjar sebab naon? Sebab dina maulid Nabi aya unsur ta'zim, ngamuliakeun ngahormat kana kalahiran Kanjeng Nabi. Tur nu kadua sebab liidharil farhi wal istibsyar, ngabungahkeun kana kasadaya ikhwan karena kelahiran Kanjeng Nabi. Ai masalah amalul maulid ieu perlu dibedakeun sebab seueur keterangan-keterangan. Amalul maulidna ihtifalna perayaan Maulid Nabi hiji ngayakeun panggung, nyewa rebana, mencit embe sampai kalima, nyewa piring sareng saja bana. Terus maoskeun Maulid Nabi sareng saja bana eta tadi bid'ah hasanah. Tapi ai takzimna urang, syukurna urang, terus mahabbah tur taatna urang ka Rasulullah tetap hukumna mah wajib. Wajib hukumna jelas sore. Nah, tadi yusabu fa'iluha diganjar ku Gusti Allah jalmi anu ngalaksanakeun Maulid Nabi Muhammad sallallahu
alaihi wasallam. Dilanjut Imam Ibnu Hajar Al-Asqalan Al-Hafidh ai dina ulama kurun Imam Syafi'i itu aya 2 Ibnu Hajar. Hiji Ibnu Hajar Al-Asqalan eta mah bidang hadis, ulama pakar dalam bidang hadis. Kedua Ibnu Hajar Al-Haytami. Ibnu Hajar Al-Asqalan eta guruna Imamul Haromen. Terus gaduh murid Ibnu Hajar Al-Haytami. Makanya Imam Haromen julukana Ibnu Hajaroin. Sebab Imam Haromen gaduh murid tur gaduh guru namina sami Ibnu Hajar. Lah Imam Ibnu Hajar Al-Asqalan ngatakhrij hiji hadis. Beliau ngaistidlal ngagali dalil di mana sih sebenarnya ayat teu keterangan anu memper kana Maulid Nabi. Keterangan anu kira-kira dijantenkeun dasar Maulid Nabi. Ibnu Hajar berani berpendapat ada. Eta langsung tina hadis. Kapungkur nuju basa zaman Kanjeng Nabi dongkap ka Madinah. Kanjeng Nabi nepangan kaum Yahudi. Kaum Yahudi basa keur harita eta puasa nuju puasa Asyura. Puasa Asyura teh amaliyah kaum Yahudi. Nah, ku Nabi ditaros, kunaon geuning anjeun ngalaksanakeun puasa dina dinten Asyura? Dijawab ku para Yahudi, hadza yaumun aghraqallahu fihi Fir'aun wa naja fihi Musa. Sebab dina dinten ieu, dina dinten Asyura teh dinten di mana Allah nyalapmetkeun Nabi Musa di Laut Merah tur ngatelemkeun menenggalamkan Fir'aun ke Laut Merah. Wa nahnu nasumuhu syukran lillahi ta'ala. Dan kami berpuasa di hari ini sebab hari ini merupakan bentuk syukur kami kepada Allah Subhanahu wa taala. Hari perayaan di mana Nabi Musa diselamatkan. Dijawab ku Nabi, nahnu aula bi Musa minkum. Lamun maneh we kaum Yahudi ngamulyakeun kana hari perayaan di mana Nabi Musa diselamatkan, didasari ku syukur komo deui umatna Kanjeng Nabi. Ku kalahirana Kanjeng Nabi urang kedah lebih syukur ulah eleh ku kaum Yahudi ulah eleh. Maka dilanjut ku Ibnu Hajar, wa ayyu ni'matin a'dhamu minan ni'mati bi buruzihi sallallahu alaihi wasallam alladzi huwa nabiyyur rahmah. Nikmat nu mana deui anu paling ageng tibatan nikmat lahirna Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam anu mana Kanjeng Nabi pembawa rahmat kangge urang sadaya. Maka dari itu urang dongkap ka dieu tong hilap hiji didasari ku ta'zim ka Kanjeng Nabi, dua didasari ku syukur ka Gusti Allah sebab lahirna Kanjeng Nabi. Paham nggih? Nah, dina pembahasan eta akhirna seueur ulama sepakat. Oke, sepakat. Imam Ibnu Hajar Al-Asqalan tadi berani mengeluarkan satu istidlal, satu dalil khusus untuk perayaan Maulid ayeuna. Akhirnya seueur para ulama, oh, ieu jelas walaupun bid'ah hasanah ganjaranna ageng. Nah, tadi Imam Suyuti nyarios bakal diganjarna ku sabab dina Maulid Nabi aya unsur takzim ka Kanjeng Nabi. Matak dina bab sodaknya upami bapak-bapak apal aya nikah pasti aya mahar kawin nya teh. Aya mahar kawin. Aya bab khusus tentang mahar. Namina ari di dina kitab Kutubut Turos itu namina bab sodak. Sodak teh kunaon dinamian sodak? Tina masdar sidqun artina bener. Kenapa? I anahna lisidqi rughbatihi laha. Sebab anu namina mahar teh bentuk pembenaran seorang lelaki menyukai kepada perempuan. Jadi lamun semisal bapak-bapak bogoh ka hiji awewe deui siapkeun artos deui. Nah, jadi buktikeun lamun nya bogoh mah gitu loh. Berani bilang kobil tu deui tapi kade lamun tos gaduh mah nya siap-siap we. Tuh.
Nah dina bab sodak eta tadi aya pembahasan salah satuna tina tafsiran wa qulna ya adamuskun anta wa zaujukal jannata wa kula minha ragadan haitsu syi'tuma wa la taqraba hadhihi syajarata fatakuna minadz zalimin. Allah nyarios ka Nabi Adam, hei Nabi Adam, cicing maneh jeung istri maneh di surga. Uskun anta wa zaujukal jannah wa kula minha ragadan haitsu syi'tuma wa la taqraba hadhihi syajarah. Dina lafaz zaujun zaujah itu aya penafsiran zaujah istrina Nabi Adam saha? Siti Hawa. Khuliqat al Hawa min dol'i Adam min janibil aisar. Siti Hawa diciptakan ku Gusti Allah tina tulang rusukna Nabi Adam sebelah kiri. Matak di baju rimah aya ibarat lamun lalaki tulang rusuk sebelah kanana jumlahna 18, tapi lamun sebelah kiri tulang rusuk sebelah kiri eta jumlahna 17. Teu percaya hitungnya lira abi pernah ngitung tapi hilap deui sabaraha asana mah 11 ting 12, tapi lamun dina ibaratna dina kitabna sebelah kanan 18 sebelah kiri 17. Hijina kamana nyaeta kangge nyiptakeun istri kaum istri. Wahwa naimun, sedangkan keadaan pas waktu Siti Hawa diciptakeun ku Gusti Allah eta keadaan Nabi Adam nuju bobo. Fastaiqadha fanadhara Adamu Hawa. Kemudian Nabi Adam bangun, ketika bangun tos aya Siti Hawa di sampingna. Hei, halo Siti Hawa. Nah, famadda yadahu. Kemudian madda yadahu ini maksudna fa'aroda al istimta bihawa. Nabi Adam ketika bangun melihat Siti Hawa itu pengen bersenang-senang bersukaria bersama Siti Hawa. Langsung bade dicandak ku Nabi Adam. Tapi dicegah ku Gusti Allah, mah ya Adam, kela Nabi Adam hatta ta'tiya mahroha. Kela tong sampai maneh malam pertama heula jeung Siti Hawa. Maneh kudu ngaluarkeun mahar kangge Siti Hawa heula. Nah, ieu dina bab jadi asal usulna hikmahna aya mahar teh tina carita Nabi Adam. Lanjut Nabi Adam nyarios naros ka Gusti Allah. Wa ma mahruha ya Rabb? Naon maharna? Mahar Siti Hawa teh naon Gusti Allah? Dijawab ku Gusti Allah, mahruha antu sholli ala habibi Muhammadin sallallahu alaihi wasallama alfa marratin fi nafsin wahidatin. Mahar maneh ka Siti Hawa nyaeta sholawat ka Kanjeng Nabi kakasih kuring 1000 kali 1 kali nafas. Patiasa Pak? Tiasa tuh. Coba 10 teu nafas. Insyaallah teu nafas salam ya. Nah, itu maharna Gusti Allah Nabi Adam di piwarang ku Gusti Allah maharna sholawat ka Kanjeng Nabi 1000 kali dina sakali nafasan. Ulama khilaf aya nu nyarios lamun di bejuri itu aya nu nyarios 100 aya nu nyarios 1000. Lamun di I'anah karangan Imam Abu Bakar Syato itu aya nu nyarios 25 aya nu nyarios 75. Upami di Sarwani karangan Imam Sarwani sareng Ibnu Qasim Al-Abbadi nyariosna cuman 100. Lamun di Sawi hasiahna kitab Tafsir Jalalain karangan Imam Muhammad As-Sawi madhab Maliki itu nyariosna 1000. Nah, ulama berkhilaf di sini. Bukan berkhilaf, berbeda pendapat maksudnya gitu. Akhirnya kita ambil satu dalil tiba juri nyariosna 1000. Kemudian Nabi Adam langsung membayar mahar dengan cara bersolawat ke Kanjeng Nabi sebanyak 1000. Tapi pas pertengahan Nabi Adam teu kuat. Nembe 500 Nabi Adam teu kuat. Akhirnya Nabi Adam langsung ngawadul ka Gusti Allah. Ya Rob abi teu kuat sampai kana 1000. Kumaha ieu? Saur Gusti Allah dijawab, yang geus Nabi Adam mahar nu kumaneh dibayar ayeuna nyaeta mahar awal. Sok maneh ayeuna sampeurkeun Siti Hawa. Sisana hutangna bayar kumaneh engke. Nah, itu satu cerita.
Makana sunnah ka bapak-bapak sadayana atau anak ka barudak santri nu can nikah upami nikah sata acan malam pertama sunnah lamun dinamuin wa yusannu aidon alla yadkhula qabla yadfa'a syai'an minal mahri. Sunnah sata acan duhul sata acan jima sata acan malam pertama nyaeta masihkeun saparo mahar kangge si istri. Eta hikmahna ti mana nya? Eta hikmahna ti tadi caritana Nabi Adam. Sebab Nabi Adam nembe saparo. Oh, jadi malam pertama ulah langsung gurubak-gurubuk kenjingna dongkap ka rencangan tok assalamualaikum tinggal aya cupang. Naon eta mah nu pernah kitu? Eta nu nyepeng mixer pernah ngarosan. Korban atau nabi pelaku. Jadi sunnahna satu acan bersenggama dengan seorang istri itu bukan harus tapi sunnah untuk memberikan sebagian mahar kangge si istri. Nah, janggal para ulama Nabi Adam kunaon geuning maharna sholawat ka Kanjeng Nabi. Sholawat ka Kanjeng Nabi kunaon? Padahal syarat dina salah satu syarat maharna ka istri itu manfaatuhu raji'un lizaujah. Kudu kembali ke manfaatana, kudu dirasakan manfaat maharna ku si istri. Contoh artos dipeserkeun nya manfaat kangge si istri tiasa ngarasakeun manfaatna artos meser mobil motor rompok deui ya. Tapi sholawat naon manfaatna gitu loh. Dijawab dina tafsir Imam Sawi nyarios wa huwa laisa mahron haqiqatan bal huwa li idhari qadrin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebenarnya maharna Nabi Adam ka Siti Hawa teh saleresna mah sanes mahar secara hakikat, tapi itu hanya untuk memberikan pengetahuan kepada Nabi Adam bahwa ada nabi yang paling mulia di sisi Allah, kekasih Allah. Kangge merenyaho ka Nabi Adam bahwa aya nabi anu pangkat darajatna mulia nyaeta Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makana dina Bajuri nyarios Imam Nawawi eta Bajuri karangan Imam Muhammad Al-Bajuri nukil cariosan tina Imam An-Nawawi nyariosna kieu wala syakka annahu sallallahu alaihi wasallam al-wasitatul uzma likulli ni'matin lana hatta adama bal huwa aslul ijadi likulli makhlukin wa ghairihi. Sudah tidak asing, sudah tidak bisa kita ragukan lagi, Nabi Muhammad itu adalah al-wasitoh, pelantara kangge urang sadayana, pelantara dina setiap nikmat anu kurang rasakeun. Bapa hirup wasitohna pelantarana naon? Ayana Kanjeng Nabi Muhammad. Hatta Adama, bahkan sampai Nabi Adam. Nabi Adam moal bisa nikah sareng Siti Hawa, mun teu aya Kanjeng Nabi. Nikmatna nikah sareng Siti Hawa eta pelantaran wasitohna Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bal huwa aslul ijadi likulli makhlukin. Bahkan Nabi Muhammad adalah nabi yang menjadi dasar, yang menjadi alasan kenapa makhluk wujud. Jadi wujudna makhluk sadayana wa ghairihi jeung saliyana makhluk eta ku sabab wujudna Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Kumargi kitu wajib kangge urang sadayana syukur takzim ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka teu janggal aya hadis qudsi nyarios laulaka ya Muhammad lama khalaqtul aflak. Kalau bukan karena engkau wahai Kanjeng Nabi Muhammad, maka aku tidak akan menciptakan al aflak. Aflak itu naon? Cakrawala. Cakrawala itu mencakup apa saja? Matahari, bintang, bumi, planet, meteor, galaksi, sareng sadayana. Mal bakal diciptakan kecuali kusabab diciptakeun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yes, makanya bahasana Imam Nawawi ku wala syakka, sudah tidak bisa kita ragukan lagi. Sebab naon? Yaitu dasarna tina hadis tadi. Gusti Allah mal bakal nyiptakeun cakrawala sadayana nu aya dina alam kecuali dengan wujudnya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi
wasallam. Itu mata kamari di pasantren aya libur tilu dinten ini diisi ku maulid sadaya. Pertama di masjid, kedua di aula al mu'tamar, katilu di kamar wajib ngayakeun maulid Nabi sadaya. Sebab naon pun guru nyarios urang kedah ngabuktikeun ta'zim urang ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sok buktikeun kumaraneh, buktikeun kumaraneh ta'zim maneh ka Kanjeng Nabi Muhammad teh kunaon? Nyaeta ku ayana perayaan Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tilu dinten ditambah deui malam Jumat kamari aya Maulid deui plus perayaan Hari Santri Nasional. Ayeuna tepat tanggal 22 Oktober tahun 2022 urang nincak dina dinten perayaan Hari Santri Nasional. Hari Santri Nasional itu salah satu bukti santri membela NKRI, menjaga keutuhan NKRI. Sebab kapungkur di Surabaya aya perang gerilya, aya fatwa jihad di Mbah Yai Hasyim Asy'ari, radius sabaraha puluh kilometeran abi hilap eta wajib jihad kecuali anu aya uzur. Akhirna ti Lirboyo sebab Lirboyo masih kacakup ngambil 100 upami telepat 100 Yai Mahrus Ali ngambil 100 santri dicandak perang jihad fi sabilillah di Surabaya ngalawan Jepang. Nah, Inggris melawan Inggris. Pulang para santri khusus santri Lirboyo anu hirup tinggal hiji 88 ninggal sadaya maot sadaya. Nah ayeuna alhamdulillah teh Yai Mahrus keur basa eta ngiring tapi alhamdulillah beliau selamat. Yai Mahrus itu aslina ti Cirebon Pak, otak di Lirboyo itu aya sambung sanad ka Cirebon ka Kiai Haji Ali di Gedongan. Terus ngambil minantu deui ka Kempek, terus ngambil minantu deui ka Buntet, ka Benda Kerep, ka Kaliwungu, Apik, Manhik, ka Pasuruan, ka Besuk. Jadi di seueur saduluran di pasantren Lirboyo itu. Ayeuna pengasuhna tinggal 2. Namina Kiai Haji Anwar Mansur 88, umurna yuswana 88 sepuh anjeunna. Nu kadua Kiai Haji Abdullah Kafabih Mahrus putrana Kiai Haji Mahrus Ali. Anu tadi teh anu mimpin perang sareng Kiai Haji Abbas Buntet Cirebon. Ayeuna tinggal 2 pengasuhna. Aya hiji deui anu sepuh putrana Kiai Haji Marzuki Dahlan namina Kiai Haji Muhammad Aglis. Kiai Haji Muhammad Aglis beliau waliullah majdub. Aya hiji carita pun guru abdi, guru sorogan, guru langsung eta pernah adan di masjid Lirboyo. Adan dipengker ku Mbah Yai Aglis dipentung ngangge bangkiak teh sendal tina kayu dipantung beletak bocor di dieu. Akhirnya dicandak ke rumah sakit kritis, kemudian beberapa bulan beliau alhamdulillah tiasa sembuh, kembali ke pondok. Di pondok ayah harlah pertemuan bersama Al Habib Umar bin Hafid. Tulami ujug-ujug Habib Umar ningali ka guru abdi, talia murid. Kadieu maneh kadieu. Dipanggil guru abdi dielus-elus. Kunaon maneh geuning sirahna aya cahayaan. Ditaros ku Habib Umar. Akhirnya guru abdi tunkul teu ngajawabna naon. Naros kah Kiai Haji Idris, Mbah Yai Idris Marzuki. Lanceukna Yai Aglis nu tadi jadab teh. Kunaon geuning si ieu bercahaya, raraina bercahaya. Dijawab, ieu mah athar bekas dipentung ku Kiai Haji Aglis. Wah, eta waliullah. Matak salah sahiji alasan kunaon Habib Lutfi alim ka Lirboyo teh pernah mustahik abdi guru abdi naros, Bib kunaon geuning alim ka Lirboyo? Alah di Lirboyo entos aya walina. Wakila anu walina nu dimaksud ku Habib Lutfi nyaeta Kiai Haji Muhammad Aglis Marzuki putrana Kiai Haji Marzuki Dahlan.
Eta putra tunggal hiji-hijina nu masih aya nu pangsepuhna. Cuman teu diangkat penasehat sebab naon? Sebab jarang di pasantren. Tara katinggal. Nah, ieu perayaan Maulid Nabi ngabahas carita kiai geuning. Biasalah ada ceramah mah artina cerita rumah. Jadi sadayana carita we. Tuh. Tadi urang tos apal dasar tina Maulid Nabi anu ku urang kedah di qasdu, kedah ditujukan, kedah dimanahkeun dina hate. Pertama takzim ka Kanjeng Nabi sebab kalahiran Kanjeng Nabi. Dua syukur ka Gusti Allah sebab lahirna Kanjeng Nabi. Para ulama seueur nu nyarios naon sih sabenerna ganjarana. Salah satuna Imam Hasan Basri nyarios wadittu law kana li mislu jabali uhudin dhahaban la anfaqtuhu ala qiraati maulidin nabi sallallahu alaihi wasallam. Imam Hasan Basri nyarios mun kami gaduh harta emas saageng gunung Uhud, saya maka akan suka jika harta tersebut dinafkahkan, ditasarrufkan kangge ngarayakeun perayaan Maulid Nabi, kangge ngarayakeun pembacaan Maulid Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebab Imam Hasan Basri salah satu ulama tur waliullah apal darajatna Nabi kumaha, tur apal ganjaran jalmi anu ngarayakeun Maulid Nabi kumaha. Matak salah sahiji raja di alam dunia ini pertama kali ngalaksanakeun Maulid Nabi namina Malikul Mudzaffar Abu Sa'id Sahibu Arbala. Namina Raja Malikul Mudzaffar. Itu pertama kali ti kaum raja anu ngarayakeun Maulid Nabi. Wah, lamun dina keterangan dina ianah beliau ngarayakeun Maulid Nabi sampai nyembelih sampai nganyembelih 1000 unta badanah. Terus 5000 kambing. Terus kemudian ada satu ulama namanya Ibnu Dahyah. Ibnu Dahyah itu salah satu ulama di zaman Qurun Katilu, masih di zaman Malikul Mudzaffar. Beliau ngarang hiji kitab Maulid namina An-Nadhir fi Maulidihi Al-Bashir, An-Nadhir fi Maulidihil Bashir. An-Nadhir fi Maulidihil Bashir. Ku abi pernah dilihat kitabna, dicek di perpus aya. Bagus karanganna. Sadayana karangan tentang Maulid Nabi Muhammad sampai maotna, sampai sanad, terus sampai sanad-sanadna Nabi Muhammad, keilmuan Nabi Muhammad sampai ka kurun Imam Syafi'i. Eta namina Ibnu Dahyah. Kemudian Ibnu Dahyah masihkeun buku eta, kitab eta ka Malikul Mudzaffar. Di pasian bisaroh ku Malikul Mudzaffar sampai 1000 dinar. 1000 dirham. 1000 dirham ku Malikul Mudzaffar. Eta sebab naon? Sebab Malikul Mudzaffar apal syukurna ka Kanjeng Nabi, bentuk syukurna ka Kanjeng Nabi cuman ngaluarkeun harta 1000 dirham jang jalma anu tos ngadamel hiji buku Maulid Nabi mah teu aya apa-apa, tidak ada apa-apanya, teu aya naonna. Itu Malikul Mudzaffar. Terus kemudian singkat cerita para ulama didinya teu aya nu berkomentar tina perayaan Maulid Nabi eta. Bahkan ada satu ulama anu bilang mengatakan Maulid Nabi hukumna bid'ah madzmumah sebab naon didinya aya unsur diaul mal, idaatul mal. Maulid Nabi hukumna bid'ah madzmumah sebab naon? Sebab artos nu dikaluarkeun eta sarua jeung menyanyiakan harta. Tetap tapi dirod ku sadaya ulama. Eta ti madhab az-zahiriyah. Jadi madhab selain 4 madhab Syafi'i, Maliki, Hambali, Hanafi, ada beberapa madhab yang sebelumnya sudah berkembang. Contoh madhab Ja'fari, madhab Az-Zahiri, terus madhab Hasan Basri dan yang lain-lainnya. Seueur. Salah satu ulama di kaum Zahiriyah anu berpendapat kaos gitu dirod, ditolak, disangkal ku seueur para ulama bahwa itu pendapat yang tidak benar. Itunya Bapak. Terus kemudian Imam Al-Yafi Al-Yamani pernah nyarios man jamma'a li maulidin nabi ikhwanan wa hayya'a ta'aman wa akhla makanan wa sara sababan
liqiraati maulidihin al-syarif ba'athahullahu ta'ala yaumal qiyamati ma'asyiddiqina wa syuhada'i wa sholihin wa yakunu fi jannatin na'im. Imam Al-Yafi Al-Yamani nyarios sing saha jalma anu ngumpulkeun saduluran, ngumpulkeun masyarakat di hiji tempat tur nyiapkeun dahareun tur si tempat eta dijadikeun tempat kangge pembacaan Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ba'athahullahu yaumal qiyamah ma'asyiddiqina wa syuhada'i wa sholihin. Maka Allah akan mengutus orang tersebut bersama para siddiqin, para syuhada dan para sholihin. Wa yakunu fi jannatin na'im. Maka orang tersebut akan berada di surga na'im, surga anu pangluhurna. Allahumma ja'alna min dalik, amin ya rabbal alamin. Salah sahiji deui ulama aya nu nyarios Imam Al-Junaidi Al-Baghdadi nyarios man qasada maudi'an liqiraati maulidihi asy-syarif faqad qasada raudatan min riyadil jannah. Sing sajalma ngalampahkeun dua kakina kangge pembacaan kangge perayaan Maulid Nabi sallallahu alaihi wasallam, maka si jalma eta sami pahalana sareng manehna ngalampahkeun kedua kakina ka taman surga. Jadi ieu teh diibaratkeun taman surga. Sebab naon? Lima fihi min mahabbatin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebab dina tempat eta aya unsur mahabbah cinta ka Kanjeng Nabi. Faqad qala alaihi salam man ahabbani kana ma'i fil jannah. Dan Kanjeng Nabi sudah pernah berkata, barang siapa yang mencintaiku maka dia akan bersamaku di surga. Jadi lamun urang didasari ongkoh dongkap ka hiji tempat ieu ka perayaan Maulid Nabi ieu didasari ku mahabbah ka Kanjeng Nabi, dinas ku Kanjeng Nabi bahwa urang insyaallah termasuk jalmi anu ngariung ngumpul sareng Kanjeng Nabi di surga. Amin ya rabbal alamin. Terus salajengna dina pembahasan Maulid Nabi ya ayeuna seueur saleresna Bapak para ulama anu ngabahas Maulid Nabi. Habis satu acananya saminggu satu acan acara ieu teh kan pun rama kan nyambang kalir boyo. Siap teu? Insyaallah. Rada mamang we, rada sieun. Insyaallah. Teangan ibaratna mohon abi dongkap ka perpustakaan di Lirboyo teh ruangana 4 kali lipat masjid ieu. Aya 4 kali lipatna. Itu kitab sadayana. Mulai ti fikihna mazhab Maliki aya, terus Hanafi aya, Hambali aya, Syafi'i aya, terus mulai fatwa ulama fatwa, mulai ti kitab-kitab Ashabul Wujuh, mulai ti kitab-kitabna ulama mujtahid mutlak dan sajawana itu aya. Terus mulai ti tasawuf, nahwu, shorof, mantik, balaghah, tafsir, hadis, ulumul hadis aya sadaya dina perpus eta. Perpus eta soalna waqofan ti Romo Kiai Haji Idris Marzuki. Terus waqofan kitab ti Profesor Dr. Andes Saifuddin Zuhri, Menteri Agama Kapungkur. Jadi ngawakofkeun kitab seueur alhamdulillah di angge ku barudak. Kemudian lamun semisal ayeuna aya pembahasan masalah tragedi Kanjuruan. Salerosna lamun semisal abin teu uih aya pembahasan nu seru di ditu ngabahas tragedi Kanjuruan. Aya hiji uploadan para polisi sujud massal di depan Stadion Kanjuruan. Sujud massal eta pembuktian permintaan maaf para polisi ka penonton di Stadion Kanjuruan. Lah ieu dibahas sujud massal nu kieu hukumna kumaha. Seueur pembahasan. Sebab naon? Sebab aya salah sahiji bentuk pekerjaan, bentuk amaliyah anu sami sareng dilakukan ku polisi eta di rakyat Jepang. Di Jepang itu ada istilah dogeza. Dogeza itu salah satu bentuk rasa permintaan maaf seseorang kepada orang yang disalahkan oleh dia dengan cara sujud. Jadi sami jeung dogeza.
hukumna kumaha kan sebab aya man tasabbaha biqaumin fahuwa minhum. Sing sajalma anu miring, anu menyerupai, anu ngikut ka hiji kaum maka jalma eta termasuk kaum eta. Apakah ikut sama akhirna musyrik atau kumaha? Terus aya deui pembahasan sujud ka selain Gusti Allah hukumna haram mutlak. Kemudian lamun ditakyin ditentukan contoh ka berhala hukumna kufur lain haram deui. Aya kumaha dibahas insyaallah malam Salasa akin enjing. Wios teu seueur sebab pembahasan di ditu. Kamari tiker bahasa abdi mulai dongkap pasti pembahasan-pembahasan waqiah, pembahasan anu nyata di intro Indonesia itu kabahas. Contoh dimulai Grab, terus mulai tina vaksin corona sareng saja bana dibahas. Alhamdulillah kitabna memadai 4 kali lipat masjid ieu aya kitab sadaya. Kemudian lamun semisal barudak tos mulai diperpus fokus. Ilamun semisal barudak ngantuk tek langsung nyemut rokok maos kitab deui ujuk-ujuk tanganan tos kabakar. Sebab taladzud nikmat maos kitab sampai kabakar. Sering nu gitu. Jadi teu aneh pami jebolan di pesantren kok bisa memimpin umat sebab santri anu sering didangu ku bapak-bapak sinna maknana satrul aurat, orang yang menutupi aurat. Nunana nun santri, nunna artina naibul ambia, pengganti atau pewaris para nabi. Takna tarkul ma'asi, orang yang meninggalkan maksiat. Rokna roisul mah, pemimpin masyarakat, pemimpin umat. Santri insya Allah lamun di pesantren moal maksiat, moal saur guru gitu, moal maksiat kecuali lamun santrina neko-neko perlu ditanyakan kesantrian Anda. Ya anu santri di dia. Iling-iling santri. Santri sin nun tak ro itu perlu ditanamkan di hati para santri. Lamun aya nu kitu perlu ditanyakan kesantrian Anda. Itu sahur pun guru pun ramah nyarios gitu. Nah, alhamdulillah. Kumaha lanjut? Dina pembahasan Maulid Nabi ayeuna ongkoh. Seueur deui bukti-bukti para ulama ngabuktoskeun takzim ka Maulid Nabi anu paling mendalam. Salah satuna upami bapak-bapak pernah ngadangu caritana Imam Malik. Imam Malik guruna Imam Syafi'i. Imam Malik itu nu ngagaduhan kitab hadis Al-Muwatta. Imam Abu Ja'far pernah nyarios ashahul kutub qabla sahihail Bukhari wal Muslim Al-Muwatta li Malik. Kitab hadis anu paling sahih, anu paling dijamin kebenaranna sebelum dua kitab sahih Bukhari Muslim itu kitab hadisna Imam Malik nyata kitab Al-Muwatta, ulama besar, pendiri mazhab Malikiyah. Itu gurunya Imam Syafi'i. Imam Syafi'i berguru kepada Imam Malik itu pas umur 12. Apalna Imam Syafi'i apal kitab Muwatta, kitabna Imam Malik umur 8 tahun. 7 tahun Imam Syafi'i apal Quran. 15 tahun Imam Syafi'i tos dilegalkeun, tos disumanggakeun ku guruna nyaeta Imam Muslim bin Khalid Az-Zanji kangge fatwa. 15 tahun tos tiasa fatwa. Wa fi Syamsul Fuadi umur 18 tahun karek tiasa maos ceramah di panggung ieu. Imam Syafi'i mah 15 tahun tos tiasa fatwa. Di para ulama teh kieu ka Imam Syafi'i. Di Imam Syafi'i. Da guruna sah Imam Malik bin Anas. Nah, Imam Malik bin Anas itu karena beliau pecinta hadis, beliau lamun semisal dina pembahasan ngaos tentang hadis, kok aya jalmi anu bahasa urang nama naon bengok bahasa Jawa teh gogorowokan. Kok aya jalmi anu gogorowokan punten ieu bahasana ngaraweco deh. Lha makana tadi bahasa abdi sok kacampur sareng Jawa. Mun aya jalmi anu gogorowokan jadi suarana ditarikeun pas waktu Imam Malik ngamaoskeun hadis langsung Imam Malik nyarios ya ayyuhalladzina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sautin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hei jalma beriman, maneh tong jangan engkau mengeraskan suara Anda, jangan engkau keraskan suara kalian
di atas volume kerasnya suara Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faman rafa'a sautahu fauqa sautin nabi faka'annama faman rafa'a sautahu fauqa haditsin nabi inda haditsin nabi faka'annama rafa'a sautahu fauqa sautin nabi sallallahu alaihi wasallam. Sing sajalma anu ngeraskeun suarana ketika hadis nabi diucapkan, maka seakan-akan dia mengeraskan suaranya di atas volume kerasnya Kanjeng Nabi. Itu adabna Imam Malik kana hadis. Komodoi kana Quran hiji riwayat. Imam Malik teh salah satu mufti ulama di Madinah. Lamun masuk ke tanah Madinah, beliau teu berani nunggang onta, teu berani. Teu wantun Imam Malik upami dongkap ke tanah Madinah nunggang onta, teu wantun. Sabab naon? Li'anna fi dzalikal makan dufina jasadur Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Sebab di tempat eta di tanah Madinah, tempat tanah dikurebkeuna, dikuburkeuna Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu salah satu bentuk ta'adduban. Adabna Imam Malik bentuk ta'ziman. Ngagungkeuna Imam Malik bentuk takriman. Ngamulyakeuna Imam Malik ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina wa maulana wa habibina Muhammadin. Upami aya nu sholawat, upami aya jalmi anu ngalantunkeun lafaz Muhammad, jawab ku sholawat Allahumma salli alaih. Sebab lamun jalmi anu ngadangu suarana aya lafaz Muhammad kok henteu sholawat, maka dinas ku Kanjeng Nabi jalmi nu paling bakhil, jalmi nu paling medit. Jadi tong sampai orang termasuk jalmi-jalmi anu paling medit saur Kanjeng Nabi, ku sabab gara-gara orang tengah jawab sholawat ka Kanjeng Nabi. Seur orang, woi Pak lamun apal hadis terus keterangan para ulama, seur fadilah-fadilahna tur keutamaan orang sholawat ka Kanjeng Nabi. Salah satunya contoh hiji hadis, man shalla alaihi sholatan sallallahu alaihi asron. Sing sajalma nu sholawat ka kami sakali, maka ku Gusti Allah bakal dilipat ganjar 10 kali. Terus aya hiji deui, man shalla alayya fi kitabin lam tazalil malaikatu tastaghfiru lahu madamasmi fi dzalikal kitab. Sing sajalma anu sholawat ditulis sholawat eta dina hiji kitab, dina hiji buku, maka malaikat moal eureun-eureun nyuhunkeun hampura ka jalma eta, nyuhunkeun dihampura si jalma eta ku Gusti Allah selama tulisan sholawat eta masih aya dina kitab anu ditulis ku jalmi eta. Matak hiji landasan kunaon para ulama ngarang kitab pasti aya sholawat, pasti aya sholawatna. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin habibika syafi'i seur, sebab dalilna, sebab nasna, sebab imtithal nganut ka hadis Kanjeng Nabi anu tadi eta teh. Jadi lamun semisal bapak kok gaduh buku pribadi diari kanggo nulis-nulis naon tulisan sholawat, insyaallah malaikat malah eureun-eureun nyuhunkeun hampura ka Gusti Allah ka bapak selama tulisan sholawat eta masih aya dina kitab eta, dina buku eta. Ayo salah satu fadilah. Kunaon para ulama di dia ngabahas kunaon geuning tulisan bisa nyebabkeun pahala anu ageng. Kunaon? Dijawab dina sulam aya, dina is'adna sarah sulam. Li annal qalam ahadul lisanain. Jawabanna gitu. Sebab nunamina tulisan eta termasuk tina ucapan. Matak lamun semisal bapak kenging undangan aya tulisan salam wajib hukumna dijawab. Sebab naon? Nunamina tulisan termasuk ucapan. Urang nulis pasti urang ngaucapkeun, cuman nah teh. Gitunya. Itulah bentuk salah satu fadilah sholawat. Terus gitu baik. Lanjut. Bereslah. Janten kieu Pak. Abdi teh malam Jumat kambari aya acara janten ti Kemis sonten tacan bobo malam Jumat
aya acara terus santosna acara barudak ngopi sampai ka subuh sebab kangge pembahasan mungkin malam Salasa malam Selasa soalnya ya bahasul masail ngabahas kanjuruan tadi dibahas di dia teh. Terus Jumat pagina abi persiapan pulang nyambang ka ponakan ka sepupu alo putrina uwa aya di pasantren Mubtadiat di Sambang sampai ka bade Jumatan terus abi Jumatan santos Jumatan siap-siap packing berangkat ka dieu dongkap enjing niatna bade bobo ngan seueur murang kali teu acan tiasa bobo terus tos duhur niatna bobo ngan di dieu aya acara teu tiasa bobo deui sampai ka sonten geus urang uringan geus teu kuat enten nuhunkeun di hampura upami seueur kakirangan tina pangaosan ayeuna da ieu mah lamun saur abi mah ieu mah sanes ngaos mutolaah bareng ngaos bareng insyaallah bapak-bapak tos lebih apal daripada abdi ieu mah da abi anyar keneh gitu. Nah nuhunkeun hampura upami aya kakiranganna terakhir ayo urang tutup ku hiji sholawat eta sholawat anu dicetuskeun dikarang ku Imam Syafi'i Imam Muhammad bin Idris Asy-Syafi'i. Aya hiji keterangan dina kitab I'anatul Thalibin paling akhir juz 4 paling akhir itu aya keteranganna Imam Abdul Hakim. Imam Abdul Hakim pernah mimpi aya Imam Syafi'i dina impenana. Imam Syafi'i pas dina impena Imam Abdul Hakim teh aya dina pangkat darajat anu agung ditempatkeun ku Gusti Allah di tempat anu mulia ditaros ku Imam Abdul Hakim bimadza balagta hadzal hal ya Imam kunaon anjeun geuning tiasa sampai kana tingkat darajat anu tinggi ieu wahai Imam Syafi'i. Dijawab ku Imam Syafi'i bima fi kitabir risalati minas sholati ala nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kusabab kuring pernah ngarang hiji solawat di kitab risalah kuling di kitab risalah Imam Syafi'i teh kitab karangan pertama anu ngabahas tentang usul fikih. Jadi sata acana ulama-ulama sanes usul fikih ilmu usul fikih tacan dikarang dina hiji kitab. Dongkap Imam Syafi'i dikarang hiji kitab pembahasan usul Syafi'i usulul fikih. Da kitab risalah. Ditaros deui ku Imam Abdul Hakim. Kaifatil kasolah ya Imam. Sholawat eta kumaha wahai Imam Syafi'i? Dijawab ku Imam Syafi'i, ayo sareng-sareng. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin adadama dzakaroka adz-dzakiruna wa ghafala an dzikrihi al-ghafiluna. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin adadama dzakaroka adz-dzakiruna wa ghafala an dzikrihi al-ghafiluna. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina wa maulana Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa karimina wa maulana Muhammadin. Cekap teu bisa gitu salajengna mangga dilanjutkeun ku doa ku kasepuhan mangga abdi ngaturkeun. Cekap teu bisa gitu kurang langgungna ti abdi nuhunkeun di hampura sareng hiji deui Pak. Abdi nuhunkeun pidoana ti sadayana mugia abdi sareng sadaya santri-santri anu di ditu tiasa tamat. Amin ya robbal. Tur tiasa kenging barokah tur ridho ti guru. Amin ya robbal alamin. Pupuji nuhunkeun doana nya Pak. Didoakeun moal. Ya mugia tiasa tamat kenging barokah ti guru tur kenging ridho ti guru. Sebab kunaon geuning kenging ridho ti guru sebab kapungkur guru abdi pencetus pertama Pondok Pesantren Lirboyo tahun 1910 itu pernah dina sakaratul mautna Kiai Haji Abdul Karim nyarios
doakeun kuring mih di aku santrina Kiai Khalil Pangkalan Madura, doakeun kuring eta dipepeujuhan matak rata ayeuna keturunan Kiai Haji Abdul Karim mun ngadoa nyantumkeun doa mugia Yai Abdul Karim tur keturunanna di aku ku guruna gitu. Sebab nu namina guru salah satu orang tua anu terlibat dina kahirupan urang sadaya kan urang tos apal orang tua aya sabaraha 3 hiji orang tua asli, kadua mitoha, katilu guru eta guru. Sekap sakitu ti abdi kirang langkung mohon maaf wa ma sumyal insanu illa linisyanihi wa mal qalbu illa annahu yataqallabu wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq wabillahi taufiq wal hidayah.